Mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Wa Tatang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka-7. Parantos dugi kanalika aki incon teh di teangnya para wargi kita kumang darta miwarang ka Mang Abas mangga urang teraskeun hari teh pros aya di tempatna Mang Darta aki incon teh ari aki incon teh bapa-bapaanna Mang Darta mangga urang teraskeun para wargi eta-eta hiburan pangbeberahmana carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Kece ka urang mana nyai boga saya aki teh. Taros aki incon sedang nyeruk mini ditanya kitu anggur ngakelenyu imut si ganu kapi asem atuh pok maoyane malan nu mahawi tacan kaungan caroge aki baluk tacan boga saya aki naik iraha tu boga saya aki jegelis lain buru-buru boga nu makayakeun nawang nu barogohkeun kasih nyai atawa nyai nacan purun boga saya aki. Pira aku nyai sakieu kanemoana make wong nu barogohun onaman mah. Lalaki kabodohan lamun aya nu tadaekeun ka nyai teh sakieu herang boncenangna. Majakeun teh herang boncenang euy Abas. Hampura ge jang nyai. Ujug da kin sakitu sok resep heureuy resep panyol. Saya we kiseur heureuy mah wet anom. Dah ilahi mamajarkeun jawet mora cenah. Sidik aki malowa heureuy teh awet torak aja. Cek aki incon rupi nuraos gumujeng bari nepak tu ura Abas. Aihuu aki demoni asara luas ui darta. Tadi aki je balik tas di sawah nyampak yuki Abas ke dising harapan ku sini ni. Oh ruas hote nandume etawe aki diangkir ku ilain cena. Ari katamah-tamah nanyakan ayah naon na kaki Abas. Tenyerang kau ni. Kalapok na tengkewe cena dilorompok tak itu. Disangka mah aya nu gering bieu teh boro aki teh teu barang alahola ka di pasir sabab kurusuh teh sok sieun nyawe di dieu aya nu gering aduh hari kitu aya naon aduh euy rasa saurna teh aki duncok aki incon teh acan lami reureuh geges tumaros ka Mang Darta harita Nyi Rukmini ngoloyong ka dapur rek nyician cai keur sema muawi abdi ngajurungan yeuh pun adi teh. Mun ngangkir aki maksud teh hoyong terabang we wireh parantos lami. Nangin kitu ge hatur punten sakedah nama abdi nu dongkap deuheus ka aki teh jalaran. Abdi nu hoyong tepangna sareng aki. Mun nya kitu diangkir teh wireh abdi teh aya kapariogian nu teu kinten pentingna ka aki teh. Mangrasa rada mesem. Aya kapariwayan naon deui euy? Sumping we aki parantos rineh jalan lain nama aki na ge name sumping. Ya, macaknya, on aduh cari takkan ayah na weh, dah mau pamali sugan. Sumun, hari pamali makin te, munggu pamili sanggamkan ayah na, bila aki yang ngalan muli. Hehehehe, bisa siapa ayah, dah ngarah aki nyenong belonya. Mana si nakkan aki te awak sabar lah, temoga urusan weh. Atuh sarios, nini matang dianggo melang, kamelang te yang aki. Jalanan ayam marurang kali di ditu oge. Hih, ari si nyai make ulah di bika melang jeung aduh. Puguh aki teh gede kamelang ka si nini teh. Jeung eta we ngarasa lebar deui. Mangkaning dikokohot ku aki teh. Geus aya kana sawidak tauna can beak-beak di baheula ge. Batan beak kala kalenyen. Hehehe. Daya kikitu na aki. Majarkeun teh cenah teh seep-seep cenah. Nyamua seep-seep aki jalan sanes tuangan pemituangan tangto seep maoya ngehehehe hehehe wai ya pasti weh beak namun aki haban weh digeri segetan ma dan adeknya weh aki tebagel antara sagat seget dan doing namun jima yuki Abas bisa jadi sok sagat cogot taki Abas ma nyosor gitu aki ngecon ngalohong atu Mang Darta jeng Abas sariri. Malah maoya meningah heuheuy para mitra. Hmm,
ampura we barudak rumah sa aki de sok loba ngalohong sok ngalobakeun heureuy ceuk urang dayeuh teh mah naon cenah geus nyabas make mormor kitu geuning cenah umur penting aki tahu eta naon cenah lah cunmor ieu cenah cunmor kumor heuh dayeuh nyemor cek aki dicawan geras nyesep kurunung nyeruk mini ti dapur mairan cai kopi tilu gelas di bakian samalah jeung opieunana sepancau kepok jeung hui ka mayung. Bae akeun bae atuh nyai make mairan cai sagala. Kawas ka semah saliwat we ngaliweuhkeun teuing balina oge. Ngarepotkeun naon uyut ngaleut ge teu aya leuteun anu sae di dieu mah nyeruk mini na opieun di handap. Mang atuh aki nyangakeun sareng naon atuh nya? Ceuk maonya. Sareng naon kumaha geuning ieu aya opieunana? Yang di dia baru gak kena hui kamayung darza. Jadi aki mau berkah tu sacengnya acan. Kamari dia boga hui manis segede kelapa gunyunyut di bawah kuinungnya itu kuincu kaci batu. Begitu gering oh jadi lo bawa benyit mah. Mari tengah jaya. Oh tengah jang hari lah. Barang tu nente. Boga kerenci dua jodoh gunyunyut kuincu di anak rupang ais bungsu. Tung-tung nama aki dia jadi ngamulasin ya, woy. Sarios, dah ketuang putu, sarang ketuang putra aki, ongkohan. Kanusanes mamual wantun dengan atu barang suhunkun, ge. Oh, nganyak itu, woy, nyai dah, huh, gedang lah. Kebatu lo mamual warani, yun. Nah, atu aki dikeraya, cahin nabilih kabu jeng tiis. Oh, sok atu abas, darta, woy, ngalopi, woy. Mah, lagi, temal mang darta marengan ngopi. Maoya jeng nyiruk mini naharita kadala puret nyangu. Sedang aki incon jeng mang darta katut abas sabada ngopi teh ngobrol ngaler ngidul babaku namah nyaritakeun perkara makaya. Wanci lohor harita aki incon nyelang heula katampian samalah gibarangan ku abas maksudna merek abdas sabab can solat lohor. Reng si abdas prak sarolat eta tempat sabab didinya pasirin tampian aya paragi solat. Tekungsi 10 menit geus ka arima. Ari Mang Darta sabada salat lohor teh nyiri blau. Tina kukulah, tina kulah. Lebakeun imah meunang opat siki keur nyuguhan semah. Sabab teu boga pisanna deungeuna. Nincak kabada ashar sareng sena sarolat. Sareng sena bada lahar ngariung deui di tengah imah. Samalah abas ge aya keneh ongkohan dicarek balik ku maoya. Sok atuh euy Darta geura caritakeun aya naon atuh pangna aki diangkir teh euy. Lamun eueuh kaperluan penting aki jerek ngeureuyeuh balik sabab budak ulak bisi ngarep-arepeun babakuna mah. Da kumaha atuh euy aya eueuh kolot hese lah. Aki Incon saolah-olah ngajalanan sangkan pribumi buru-buru nerangkeun permaksudanana. Ta sumuhun sim kuring ge bade sapok-pokeun pisan jalan ayeuna teh parantos rine, parantos tuang bari teu aya rencangna oge. Aduh langkung tipayun sim kuring sarimi teh ngaturkeun nuhun sakali deui kana kasumpingan aki. Kalayan ulah kira-kira ngahapunten ku sim kuring diririweuh. Manyawi kieu aki rehna sim kuring ngajurungkeun ieu pun adi teh ngangkir ngangkir aki. Maksudna teh sejaya taroskeun ka aki teh sumuhun. Bade naroskeun ieu pun anak sun. Anyeun teh parantos kagungan picaloneun caroge malih kahalangan ku opat dinten. Nyintunkeun artos saurna teh sayagian kanggo ipekah. Mang Darta kakaramu ngaran nyaritakeun maksudna. Digening eta deet pijodonana euy. Oh syukur we atuh. Ka urang mana cina boga salakina teh euy? Sun ka urang dieu keneh aki mung kahalangan ku salemur. Unyakeun bae masih kanu jauh ge malah aya alusna boga jodoh kanu deukeut. Malah teu ngampleng ngarongokan kolot nyanyanya. Aki Incon ngalirik ka Rukmini nu keur tungkul. Leres, aki aya uyut, leres. Nya Rukmini ngageleunyu. Geus kitu kumaha Darta? Rek tere-tere salametanana euy. Aki Incon naros kalayan ngalirik deui ka Mang Darta. Duka tu aki, jalaran teu acan utung etang, Sun. Langkung ti payun bade tumaros ka aki kalayan nyuhunkeun dipanguningakeun ku aki teh. Nah maksud barudak teh leres-leres jodoh pasti. Dan upami saya disanggemkeun masa kedik ageung aya rintangan jadi aki. Aya rintangan sumuhun.
Aya rintangan kumaha nah budak lalaki na geus boga kabogo? Kasih Nyai atawa si Nyai aya deui nu mikahayang atawa nu mikahayang ka si Nyai teh boga pamajikan? Aki Incon neuteup. Sanes ku perkawis kitu aki mung nu disebatkeun aya rintangan teh ti pihak sepuh pamagetna sumuhun. Upami mah utamina mah Ramana teu ngarujukan putrana bade miharep ka si Nyai. Wireh eta panginten di dieu mah kasebat jalmi nu teh kagaduh aki. Nya mah keujeung teu ngarujukan sagala da geus suka jenisna. Perkara jodoh mah teu bisa dihalangan teu bisa ditita. Sabab perkara jodoh jeung pati lain manusia nu nangtukeun tapi Gusti Allah. Bisa sotena nu jadi kolot boh ti pihak awewe atawa ti pihak lalaki. Lamun kadu kalakuanana teu bener, kakara dicarek, kakara dihalangan. Tapi sanajan bari kitu ge ari geus tapel adamna mah teu bisa majar kumaha euy. Cenah eta kolot ti lalaki teu ngarujukan, dumeh di dieu kasebut kurang kaboga. Ulah didadasarkeun kana urusan dunya, sabab teu kurang-kurang turunan nu beunghar meunangkeun jodoh anu sangsara, tak kitu. Leres, ai pangemut urang mah kitu aki, mung pangemut sepuh pamagetna mah tetep we, sun benten. Malih kamari ieu ge kiat ngajorag sagala ka dieu kalayan, cariosana teh mun matak rungsem ka kupingna teh. Kirang-kirangna mah, sim kuring pageuh nyepeng eling mah, kemun elingan dah. Rupina duka kumaha kajantenan kamari teh aki. Mung alhamdulillah sim kuring kiat kenena nafsu. Margina mah ngemutkeun parantos kolot. Mang Darta nyeritakeun perkara kadatangan Pak Sasmita. Pok baoya pamajikanana mairan. Da sumuhun aki abdi mah kiat kana roroncon sok inggis aya kajantenan we jalan anjeunna teh. Meni teu sirikna seserenteng. Teu sirikna ti popolotot ari ka tami-tami hayoh ngadodising hareupan ku ieu ku si Nyai. Teras pas seueur-seueur saur. Atuh kantenan we hate abdi teh meuli asa teu pararugu. Paur pun anak cilaka mangkaning jalmina galak naker. Sakampung ieu matos pada apal atuh. Ah aye aye. Geuning aya kawakuanian euy make ngajorag sagala. Eta ilaing apal jelemana Darta? Sareus apal deui Sun Aki malih kapungkur menuju simkuring resep kana ngaben hayam. Sareng domba keung disebatkeun sagulung sagala langsung. Atuh waktos kapungkur kantos bade tapal patelak sareng anjeunna. Eta mah pasal tina ngadulang layangan aki. Sungguh di lapangan Cisalado karesan anjeunna kawon nya kitu jalmi teh upami aben-abenan kawon teh sok murang maring sungguh nya kitu cobi we nyuhunkeun dipanguningakeun perkawis barudak teh atuh aki na ieu teh jodoh pasti na ukur kadorong ku barogoh wungkul mangga we nyangakeun bobot pangayon timang tarajuna mah aya di aki sungguh. Cek Mang Darta minta bong bolongan tina perkara anakna Rukmini naha bener-bener geus pasti ngajodo ka Cepardi. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Para mitra kaum dang sabada menengah katerangan kitu timang Darta atuh aki Incon tulu nyarita. Oh jadi maksud teh kitunya. Insyaallah ku aki urang tingali dina pariribon sugan jeung sugan aya gamaran dari diwang-wang mah teu bisa kawang-wang ongkoan sok sieun nyalahan tak kitu ari dina paririmon mah sapira ku rek salah sabab paririmon lain meunang manusia jaman ayeuna ke ari si Nyai teh sangaranna Rukmini watona Minggu ari budak lalakina saha Pardi watona naon naon Nyai cenah watona Jang Pardi teh Mang Darta nanyakeun ka Nyi Rukmini. Duka tu abad abdi kita terang. Kud baik tu nyawa mah. Lak akincon muka paririmon nu dikaluarkeun dina tas bawana. Bismillahirrohmanirrohim. Nun Gusti isim abdi nedagamaran di Gusti.
jalaran teu aya deui pangeran anu Maha Rohman tur Maha Rohim kalayan Maha Kawasa angin Gusti. Sajabi ti kitu angin ka Gusti isim adi nedapi tulung. Maksad ieu pun incul jenengan Kidarta bade nikahkeun putrana jenengan Nyi Rukmini ka Jang Pardi. Tumali kitu mugi aya gamaran ieu burang kalih teh bade narikahna teh kasebat jodoh pasti ti Gusti. Hata nabi mung sakadar nikah ku jalan kasuka bae. Hata nabi mung sakadar pada-pada resep tak hidup. Kitu mungaran aki incon sasauran serta manjatkeun doa bari socana mah dipeureumkeun. Dekungsi sawatara lila nyah aki incon beunta terus neuteup. Kana paririmon anu kertasna geur semu koneng kawantu. Paririmon geus aya welasna taun samalah aksarana ge geus kurang cekas. Nanging ku aki incon mah sanaos bari henteu kang ngangge tasma oge kaaos kene. Tutas ningali paririmon terasa sauran. Kitu geuning pituduh dina paririmon teh euy. Kumaha sun aki? Kumaha aki? Maoya Mahira nanya bari neuteup kana rarai aki incon. Kitu deui Nyi Rukmini jeung Abas pamana pada-pada ting palancerong. Ari nurutkeun ceuk pituduh dina paririmon mah euy. Nya barudak teh jodoh pasti kalayan aya tapal Adamna tinu Maha Kawasa. Nanya kitu kasih Nyai teh babakunya mah uyut peupeujeuh. Sing omat sing kuat ku gogoda. Nu hartina sing pada-pada pengku. Lamun kabongroy teh mah ulah kabongroy ku barang nu teu maslahat, nu teu aya manfaatna. Ulah bareunang ku pangbibita ku carita nu matak mawa cilaka kana diri. Ulah rek gugon kana carita jelema nu nyata nu canyata katingali jeung kadenge ku ceuli sorangan. Danya kitu euy. Sipating kasebut manusia sok aya we gogodana. Sedeng gogoda eta henteu keur ka manusia nu kaayaan hirupna heureut pakeun pungsat bahan. Sana jadi manusia nuker mejehna hurung nangtung siang lempang oge. Tekurang kudaharin, tekurang kupake, perkara gogoda masuk aya bae. Da tadi gesa kabeh manusia matu bisa langgeng cicang didicing dina hiji harkat atawa darajat. Kana tangtu aya parobahanana. Aya wae kasalahan ngarana ge manusia lain malaikat. Atuh kitu deui keur ilaing darta omat. Sing hade-hade ngariksa nanu jadi anak sabab ti ngariksa diri sorangan utamana keur ilaing atawa keur sahabat kasebut kulawarga ilaing poma ulah rek ngalajur nafsu ngumal amarah ulah gampang karera buseuna amarah babakuna mah lamun aya téa mah jelema nu rek munghak camplak atawa rek ngadatangkeun raja wisuna rek ngadatangkeun kateungeuna kana hate tongwa kadilawan ku kasar sabi-sabi sama ku lemah lembut we dipalar jelema nu nafsu jadi lempes kalawan babalik pikir tina cua jadi mika asih ka diri lain tak hidup syukur lamun jadi babarayaan sabab lamun urang riributan atawa patelak jeung anu satunggal umat Allah sajabati era ku deungeun-deungeun ge moal matak aya untungna, moal aya paedahna, malah matak deukeut kana pibah laeun. Ana geus cilaka moal saha nu ngarasakeunana. Moal saha nu susahna tangtu kulawargana sorangan. Tah geuning ceuk barudak kurang dayeuh téh mah euy. Sok aya basa kieu cenah dina basa Indonesia. Gajah berjuang sama gajah palanduk mati di tengah-tengah. Nu matak lamun aya jelema nu baris ngadatangkeun piributeun montong dilawan ku kasar ku lemes we nu nganung hiji atikan kajaba lamun eta jalma dileuleuyan teu beunang dileuleuyan disabaran teu beunang disabaran di aku baraya malah nyepak tah dirinya kakara bere warahan ngan omat ulah dibarengan ku itikan hayang maragat ke nyawa manusia. Sabab Gusti henteu meuli manusia jeung manusia silih paragat ke nyawa tak hidu euy. Ceuk basa sabopoe téh mah silih paehan silih paragat ke nyawa. Komo jeung sagetis sadaging sabangsa saagama aduh auzubillahi min syarik.
ulah euy. Da anu kagungan nyawa manusia, ya, nu kagungan nyawa manusia teh anging Allah. Saur Aki Incon panjang lebar atra jentre masihan piwejang nu tilepas tina dadasar atawa papagon agama. Da puguh anjeunna mah henteu sepi ku pangarti, henteu subung ku elmu coagna jembar ku panalar. Kanu kitu kanu kieu oge teu weleh handap asor. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Mitra kaundang, sabada menang piwejang ti Aki Incon. Atuh harita mangdarta nyarita. Sumun saya nama pasian kanggo perjagian we, atuh Aki. Perjagaan naon? Aki Incon ngalirik ka mangdarta. Sumun perjagian supados murang kali teh teka terapku gogoda. Anu hartosna supados muluh rayu berkah salamat sakitu. Runtut raut sauyunan kacai jadi salewi, kadarat jadi salogak. Kalayan ulaya nungung hak campelak, oge kengger pun anak sareng picaroge nana. Ulaya itikad awon kanusanes. Hehehe, jadinya. Sumuhun Aki. Insya Allah. Ari keur perjagaan kitu mah ku Aki rek dibere. Ngan lamun menta pikeun panulak atawa nyingkahkeun adat laku lampah dirina masing-masing, Aki moal bisa. Malah lain Aki baik sanajan Gusti Allah moal tiasa ngarubah kana adat atawa ahlak kalakuan manusia. Ngan anu kudu ngarubah kalakuan tina goreng kana hade lintang dirina sorangan. Sabab tadi ge ahlak kalakuan nu hade jeung nu goreng dipigawe ku diri urang keneh. Jadi nu kudu ngarobahna ge diri urang keneh. Sajabati kitu omat, urang mah ulah boga itikad hiri dengki jail kaniaya kasasama. Ulah ngupat simuhat, ulah iren panas tren, ulah sok suudon lamun teu katingali jeung teu kadenge ku ceuri sorangan. Samalah nu kacida panghade-hadena urang sing mineng silaturahmi jeung papada umat Gusti. Nyasangkan urang teu leupas tina kecap hablum minannas wa hablum minallah. Disagigireun urang getol ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nu utamana ngalaksanakeun 5 waktu umumna kasebut salat. Sabab salat teh cek alim ulama mati hangna agama. Hari agamanya eta dasar hirup manusia. Lamun manusia teu didasaran ku agama, teu didasaran ku bab agama, pasti bakal mamprung tujuanana eueuh bedana samodel kuda leupas di gedogan. Mamprung sakarep ingsun. Ai, nah bet kata leunyuran teu ingat waki teh ngabala teh euy. Cing kadieu eta menta cai herang nyai. Cai asak, cai ata Aki. Cai naon we asak nu bersih. Dalamun aya mah cai herang asak. Bar Aki Incon koloyong mah oyak ka dapur. Nyokot cai tina kendi diwadahan kana gelas. Teu lila torojol cag dituna payuneun Aki Incon. Teras ku anjeunna dijian. Yeuh nyai inum. Sesakeun saeutik geuk pake sibeungeut di ditu. Dina bolodok. Ucapkan bismillah heula tuluy maca Fatihah sakali, syahadat jeung sholawat tilu kali. Seguyut diduakeun masing awet jodoh, masing runtut raut sauyunan, masing bisa silih titipkeun diri jeung nu jadi salaki. Sing nyaa, sing tuhu kanu jadi kolot. Oge sing getol kana ngalaksanakeun ibadah. Aki Incon masihkeun gelas nu dieusi ku cai herang. Leguk kunyirup mini diinum sesana dipake si beungeut dina golodog sakumaha piwuruk Aki Incon. Ampir rek nagayuh kawanci magrib harita, Aki Incon pamitan muli. Harita teh dipiwarang kulem ge maksakeun saurna teh bilih nu di bumi dideupeun. Atuh teh sakumaha lila abas ge bali, disangka mah pasasmita teh tas ngadatangan Mang Darta teh. Geus aya di imahna horeng kakara datang budina merenggut hasil. Sabab bawa hatenu pinuh ku teungeunah babaku namah ti nyiruk mini.
barang bus kajero ka sampak jang pardi anakna. Keretinga jarentul jeng indungna di tengah ima. Ari bus pasasmita kajero ari tilak panonang adilak kajang pardi anakna. Anu ker melenguk tungkul. Koloyong pasasmita ka kamar cucu-cucu disalin. Rengse disalin harita para mitra sadaya. Atuh koloyong kaluar ti kamar kalawan ngagegero Musa badegana. Menitis sirikna cocorobokan daeta hate keur mangih ka jengkel. Ari katamah nyampak nu jadi anak. Musa. Musa. Meunang dua kali pasasmita ngagerona. Tapi harita Musa cane malang taksiran teu kadengeun dumeh manehna keur di pipir ngaduruk runta. Telila gero pasasmita ngagegero deui. Kabeneran harita Musa tas ngadurukan runta asup bari mawa sapu nyere. Musa. Musa. Gulan, gulan. Gulan, mama. Musa kakarane walan bari gancang kajero. Kasampak pasasmita dununganana keringa jega nongongan anak jeng pamajikanana. Si jurig sia. Ih, kabla kegebir deh. Di kamana kan sia, ha? Aya kana dua tilu kalina dewek ngagegero si laing. Kakara nembalan sia pujur sia si bau entong ingilengdem teh. Si prawes sia, si monyong sia, si kore badut, si berados bumenyus. Pasasmita datang-datang nyarekan padegana menitis sirik nalak-lak dasar dingin sia sagala. Dicarekan nebra mitra beak dengkak cek paribasana. Ongkohan geus jadi adat aya paribasa kuat adat Batanwara. Ari katamah tabah tas mangih katengeunah ti anak deungeun lamun kitu teh mah keur ka pasasmita meupeus keuyang ka nu lain-lain. Aduh punjanya ama cenah teu enggal-enggal ngabaleur sumung ka leursan abdi teh nuju ngaduruk sih. Ngaduruk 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 nanaon sia ngaduruk sorangan sumaya cenah bade ngaduruk nyelira sum itu teh maksudna sum nuju ngadurukan runtah di pipir sareng tos ngaruang kaleng-kaleng tilas jala. Jalan bilih di anggo sayang rengit malarinu, malarinu. Bilih anggo sayang rengit malaria, sun. Jalan rengit malaria, tiada kinten berbahaya na. Sekali nyocok pak certi tetras janten murihing, murihing, muriang, sun. Sekinten upami nyocok na. Kalau segera ardo seperti ama, mau upami nyocok na Kasim Abdi. Pun Musa, aja, mau ada ngagi bering temenan. Hehe, ayuh. Wang kaning cina wardos nama. Ala nu nganu ngagibri ge muriang panas tiris ku puyer geus kitu. Kaneng sia juriga. Kalang ngaco we sia. Na teu nyaho dewe keur aya ka jengkel hate. Keur mangih kateungeunah hate. Ngomong ka mana karep ka wasna teh eling sia. Cek pasasmita beuki ama. Na saheula para mitra sadaya. Lah pasasmita ngamuk teuluy pagawean ngan ngamuk wae teh pasasmita para wargi ngaseuheula ngaso. Yen dununganana keur mangih ka teungeuna. Atuh harita para mitra Mang Musa tuluy nyarita. Aduh, menyawi teu terang ama nuju meunang ka juwet mana teh sun upami terang kita dia mah rupina Sim Abdi teh moal kikituan sun. Moal kikieun sun moal kiki moal kutu moal kutu. Sumur mah kutu kieu maksud aja kitu. Musa siga nu ngahajakeun. Coba edan. Geus wanina malang si kotok bongkok. Mojong ngaco siya bising dikiprat ku aing cungurna dulu. Abong siya mau dikiprat ku aing cungurna. Tengah ciri bebeng siya da sungur teh. Kancang mau cahaya kaya bebeng kaya nginum. Kita tadi dikorong ni asal tuhurin kia. Buru-buru siya lain mencerong banget siya. Kiprat siya ku aing. Pasasmita sesentak. Atuh puguh we Musa ngarenya gerada gempur. Kancang nyerili katukang cengkana cangkir pekong peraki manehna. Anu nangoh luhur meja leutik meunang umah. Dirinya sirili ka kamar makan cengkana teko tuluy dijingjing ka tengah imah. Bari harita para mitra deg-degan keneh reuwas. Harita Musa duka sadar duka henteu. Nganu jelas manehna reuwas keneh tas disentak kudu jadi dunungan. Cangkir bekong dituna dina meja hiji deui sabab korsi di tengah imah aya dua setel.
Curulung musa nyician cai tina teko na cangkir bekong ampir leber da puguh leungeun ngeleper. Ama sumangga inyangakeun cai jae sumun. Musa ngabejaan kilak pasasmita. Malik anak perih nyampak bekong di luhur meja. Nyaan alus. Alusnya meni lucu ari ilainya. Lucu kumaha sih amai? Tika bungkur ge sih sikibuk tosna ulah mah. Tapi kana pi lucu euy amai. Mah ubah mi bodor mah lucu sih amai. Musa kelas seringa hehe disangka dunungan nengah reuyan. Dasar manusia kebleng sia. Ngahina si lain kai. Ngahina ka aing sia ditangi umur kieu. Teuyahana kerekebungan kitu peta. Ngarekan ke entok guru lolodo kena cakir bekong si jabring sia. Pasasmita ambak deui aturet. Ibu Maria mengareret sarta nyarita. Cing atu Musa ulah disiar teuing pi omongan di atu maneh manya. Disiar wae pi dorekan teh. Nado nyician cai kana bekong maneh. Ya iya kajuluk amuing amuing luh. Punten amal sunuh. Punten seribu kali punten paralun anu kasuhun amuing amuing. Sanis dihaja si amal luh. Sanis rarawasan mengabantun gelas. Dan atu kalah kena bekong. Masya Allah paralun paralun. Musa kakarang ngareret kana bekong gancang dibawa ka tukang bari ngaleper leuwas. Telila anu rojol deui. Mawa gelas geus meunang ngesian ku cai herang. Mangga nyangakeun amas. Awas ya. Mun sakali-kali deui kitu peta diusir deuleuh ku aing sia. Gek pasasmita diuk tuluy nginum da puguh nyahanaang. Sedengu jadi anak mah ditongongan keneh can ditarik can ditakon. Kojengkang Ibu Maryam nyamperkeun gek diuk gigireun pasasmita. Kunaon si Bardi merengok wae? Kawas nu kuuleun ibuna. Pasasmita kakarana nyakeun. Ya tapi ieu tah sacarita ka abdi manehna boga maksud. Boga maksud naon da kawin? Pardi pina tuh ka dieu diukna heung nyarita nu bener ka bapa maneh. Ibu Maryam perawargi nitah pina. Teu hararese kojengkang jang Pardi ngalengkah gek diuk ngareneng jeung Ibu Maryam indungna. Sedang Pardi can wani nyarita anggur luk we tungkul. Waktosna see para mitra. Dwi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permiyos.